Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangguri sarang pidangan dongeng Sundanya. Hayuah urang ngadongeng deui, urang neraskeun hanca anu katuna. Atuh mugia baraya anu satia manco aya dina kasehatan lahir, sinterengan batin tiasa kahibur ku dongeng emang, sok sanaos dongeng anu basa ajannya. Malah mandar janten hiburan bae. Mangga mitra, tong hilap dirojong ku ditoya tambal sukrem-sukremnya. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Ayo ah, urang ngeliling deui ya. Sap kaya lembur teh kudu diperiksa. Ceuk Fahir teh ngajakan pikeun nguriling patroli mariksa kayaan lembur. Mangga, mangga. Nyaha ieu atuh. Siap Pak RT. Atuh pring wae Pak RT ditaluturkeun ku si Otong Bahrong jeung anu sejena. Barina koran kohkol hari tate ngarah kayaan lembur teh haneuteun. Pangeusina ulah nepi ka tribrat teuing sarena. Kitu deui ngarah bangsat. Lamun ngadenge suara kohkol mah cenah bakal mikir dua kali moal daekeun asup ka jero lembur. Basa tepi ka sisi lembur, kayaan teh matak pika keungeun jeung pika sieuneun. Da eta we bulu punduk Pa RT saparakan cating puringkak. Alah, kunaonnya asa keungkeung teuing ye bapa mah yeuh. Moal kitu rarasaan unggul. Ye bulu punuk ting puringkak jang. Laras sami. Uing ge muringkak ieu, aduh. Aya naon atuh bah? Cik si Otong tumanya ka Baharoi. Ih, sarua bah oge. Aya naon atunya? Oloh laras euy. Aduh, biasa keduil kia tonggong. Aduh, ih. Ya biasa namanya tempatnya tara ayah kabijakun. Aduh, aneh-aneh. Jeng tara kawaneh-aneh ya juri ke. Dah. Tapi kadang ngetah suara anjing nu babahu. Alah. Ayah naon atunya. Oh, ayah gitu ayah jirik nyiliwuri. Ya setan pindah rupa. Aduh kateuing atuh bah. Tapi urang teh ulah sieun yeuh ku jurig-jurig kitu. Bisi ieu teh pagaweana jalma jahat. Sangkan urang sarieun. Ulah ngontrol kayaan lembur. Tah kitu ari ceuk kuring mah. Leres Pak RT. Urang kudu waspada ya. Bisi-bisi eta teh pagawean jalma jahat. Nya hayu urang teruskeun lampah ye. Urang kontrol kalabah ditu tuh. Ceuk Pak RT ngajakan ronda, pikeun neruskeun deui leumbangna. Basa tepi ka handapeun tangkal kai. Di dinya teh kayaan beuki pikakeungeun. Komo basa ngadenge suara anu ngagerema. Barasat-barasat senter nyangan kaluhur tangkal kai. Anu kadenge sora anu ngakerem dea. Barang geus discaangan mah brehwe katingali. Di luhur tangkal kai teh aya buntut orai. Buka katingali we keur meulit. Gede pisan. Atuh puguh we sararea teh langsung. Marunur areuwas ningali kitu mah. Sabab buntutna sakitu gedena. Sokomo ada meureun lamun awak nama. Ay. Orai gening. Alah kade. Ya orai oi. Orai Pak RT. Ih. Mundur jang mundur. Alah. Ya orai gening. Sararea malunur. Sebrot atuh senter tadi. Pake nyangan kaluhur. Barang dipapai nepikin kaluhur sarerea ngagebeg. Beki rewas anu lain dikieuna.
sapa barang disidikeun mah tetela. Eta orai teh teu ilahar. Da eta atuh. Ari kahandapna mah kawas orai we buntut. Orai biasa. Tapi di tengah kaluhur mah mangrupakeun awak manusia wae. Make makuta sagala rupa. Ngan edas eta beungeut napi ka sieuneun. Untuna manira ngeteng. Boa cenah. Anu ngagerem teh taya lianti eta. Makhluk. Sararia ting polohok. Kawas anu kabur pangacian. Ukur si otong we anu harita manehna teger mah. Cik pangra pamikir si otong mah moa boa cenah. Eta orai teh mangrupakeun orai siluman. Nyeta. Duri sebut si naga bahula teh. Alah. Naon eta tehnya, aduh. Jujurik orai geuning. Cik Pak RT bari terus undur-unduran. Ih, alah. Ih. Eta mah jurig. Lain orai. Ih, ayo rumpat euy, Jang. Rumpat. Yo, ayo ya. Rumpat euy. Alah. Oh, orai jurig. Cik Baharoi bari ngenyang leungeun si Otong. Anu katingali teh si Otong mah kalah ka maju ka hareup. Ih, hayu Jang, lompat. Eta mah orai jurig. Kasieun kitu, kumaha lamun? Ngegel Jang. Hayu. Tapi anu di bedol leungeunna teh kalah kamerod. Si Otong mah kalah kamerhatikeun we nyidik-nyidik ka eta makhluk anu pikasieun teh. Kuguh we atuh Baharoi kapaksa manehna mah kudu kabur aya ta Pak RT jeung anu sejena mah geus salumpatan leuwih ti heula. Ukur kadenge we sorana tinggorowok ngajakan lompat ka si Otong. Ayo Tong, lompat ayo Jang. Eta mah lain orai biasa, orai jurig. Ayo lompat. Kalah ka cicing. Yeah. Oh, dasar si Otong. Otong, kumaha sia teh mun dileg-leg euy? Tapi si Otong mah kawas anu teu ngadenge we. Manehna mah kalah ka merhatikeun ka eta makhluk anu pikasieuneun. Terus manehna teh kalah ka wanita mahnya. Ah, saha sia teh? Ulah nyingsieunan deuleu. Guram geram segala rupa jeung nemongan di lemur. Masih ada orang siluman? Anu ditanya harita katingali panuna ngempur hurung. Untuna nyangereng. Sihungna nurang ngeteng matak pika keungeun. Ngaran kaula naga bahula oi. Kaula ngahaja datang ka lembur sabab kerneangan patih jeung prajurit kaula anu geus dicangkala ku urang dieu. Hayo we jakeun euy. Di mana prajurit jeung patih kaula? Disumbeutkeunana. Lamun teu daek ngabejakeun urang dieu bakal narima akibatna euy. Cek eta si naga bahula anu ngancam ka si Otong. Tapi anu diancam mah teu riuk-riuk sieuneun. Ah. Jadi sia teh ore siluman. Nanaonan sia neangan patih jeung prajurit sagalurupa ka ieu lembur? Weuh di dieu euy. Jeung ulah ngaganggu urang dieu sia nyingkah. Dikitukeun teh eta raja naga bahula teh panona maning ngempur hurung. Ngambek pisan ka si Otong. Nunggeus kamawani ngusir-ngusir. Kurang ayar. Saha hiat teh euy. Dah maneh mah teu lompat cara nu sejen. Aya kuwanian-wanian teuing manusia. Ngaran uing Otong. Uing mah Otong. Tiba heula ge ngaran mah Otong. Diganti-ganti.
jadi maneh teh kudu ini tinggalkeun ieu tempat sia. Ulah rek ngaganggu ka urang lemur. Eueuh nu diteangan teh. Muntung coba-coba ngabohong si Otong. Kaula apa? Siapa beka ambe prajurit kaula jeng kipati teh aya di lemur. Nantinya ho lebah-lebahna gancang bejakeun. Lamun teu ngabejakeun bakal cilaka. Sia. Uing mamasieun. Sok, rek kumaha? Jadi maneh teh keur neangan prajurit jeung kipati? Sabenerna mah eta prajurit jeung kipati teh memang ku Uing geus dicangkalak, geus ditewakan lah. Atubongana beut nya bakal manusia. Ngaganggu ka urang lemur. Sia. Demi ngadengi kitu, si naga bahula teh harita ngaranjuk kaget, curiga ngak lamun. Eta si Otong tinggis yang kalak para jurit cing patihna. Benar. Si Ate nungis yang kalak kipati haing jeng para jurit. Benar? Uing nunyang kalak nate? Uing apa? Tangtu maneh teti nagarantennya? Anu kerenangan si Laras Maya? Uguh we atuh disebutkeun kitu mah beki. Curing hak. Eta si naga jimua teh lalawunan ngagulusur turun ka handap. Sabab ngarasa kaget ku caritaan si Otong anu nyebutkeun kitu kawas nunges apalin ka dirina. Sia teh beut cacape kitu. Anak kitu mah sia teh apal kaing. Anak itu mamaneh teh apa ka si Laras Maya? Ngandung hati si Laras Maya ge aya di ieu lemurnya. Kancang bejakeun euy. Sotong. Lamun hayang salamet. Benar. Si Laras Maya aya jeung Uing. Manehna dijagaan ku Uing, tina ancaman maneh. Kabeneran sia maneh datang ka ieu alam manusia. Bakal dicangkal ku Uing mah, moal sieun sia. Wanian sia Sotong. Rek nyangkalak aing sagala rupa. Nu aya mah sia bakal di leg-leg ku aing deuleuh. Sok tah leg-leg moal sieuneun keur Uing mah. Rek kumaha ayeuna? Uguh we atuh dikitukeun. Si naga bahula teh beuki ka hudang ngamarahna. Tetela cenaya manusia anu geus kumawani nyangkalak prati jeung prajuritna. Kitu deui wani-wani nyumputkeun si Laras Maya. Atuh deui geus kitu mah gancangna carita. Eta si naga bahula teh narajang ka si Otong. Akibakeun buntutna. Rek ngapabuk awak si Otong, tapi si Otong harita nu teu rikat. Kaburu nyingkahan, kabeunangan ku eta. Buntut oray, ngan pikeun eta si naga bahula maka cidah kaget. Nah sabab buntut oray teh ngeplos leueur, sabab awak si Otong teh leueur pisan. Si hate boga kabisa, tangtu ye teu lepas. Dipangaruhna si Laras Maya sia. Wah, hati benar. Sia teh nyumputkeun si Laras Maya. Urma geura bejakeun mun hayang salamet mah Sotong. Benar pancek Uing ge geus dibejakeun. Uing nyumputkeun si Laras Maya ngahaja. Ulah nepi ka dicelakakeun ku maneh. Dasar sia siluman jahat. Sok rek kumaha deui ku Uing disengareupan lah. Atu eta si naga bahula teh beuki kahudang di amarahna. Manehna naraja ngekulusur leungeuna anu ranggoas rek nyekek ka si Otong. Tapi harita si Otong rikat manehna nerus bumi asup kana jero taneuh.
Bukuh eh atuh si naga bahula teh leungiteun musuhna nyaho-nyaho sukuna. Eta si Otong noit nacung jedebet, tapi ku si naga bahula teh teu karasakeun naon-naon. Tarawanan sia teh Otong, ayeuna maneh bakal ditelagrag deula. Si Otong ge teu waseun sawetetela, tacungana teh weuh pangaruhna naon-naon. Eta si naga bahula teh ngagunakeun deui kakuatanana, da eta we ututna teh rek dipake mapeg sirah si Otong. Tapi si Otong ribut asup kana jero taneuh, sadar kana kayaan tetela manehna teh moal mampu sesoranganan pikeun yang hareupan eta si naga bahula. Si Otong kangaranan geus asup ka jero taneuh manehna bisa lumampah dina kacepetan anu luar biasa. Manehna duka tingrek ka mana daya? Kawas anu ngapelesat. Atuh ningali si Otong kabur, si naga bahula ge asup kana jero taneuh. Maksudna mah rek nyusul si Otong. Hah, mondong lumbat sia si Otong. Tapi kangaranan si Otong anu boga mustika belut, kacepetan apohara, dikatuturkeun ku si naga bahula. Si Otong anu kebat ngabelesur, terus bumi harita mucunghul di deket imahna, mucunghul di tukang ngenimah. Geus kitu mah ngadeketan. Eta dreum, ketingali eta aya dua belut anu meroloho kaget. Nempo aya si Otong. Aya naon Otong? Kawas anu lewas kitu. Ah, kuku ge kaya lemur, geus aya si naga bahula anu datang ngajorang ka dieu. Wayahna hayu urang tinggalkeun ieu tempat, maneh ku uing bakal diamankeun. Si naga bahula datang ka dieu. Eh bener. Engke carita nama lah. Engke si Otong ngaturi ka teu manehna teh bisi kasusul ku si naga bahula. Eta belut teh dibawa diasupkeun ka besek. Geus kitu mah nerus bumi. Kawas ngajug-jug ka hiji tempat. Teka caturkeun harita si Otong anu ngabelesat dina jero taneuh geus tepi ka salah siji wewengkon anu jauh ti eta lemur. Ucunghul harita si Otong teh mucunghul. Geus kitu mah leumpang eta wewengkon teh mangrupakeun pasawahan. Ngan bae geus jauh ti lemur ciaur mah. Sanggeus geus ngarasa aman tina udagan si naga bahula. Si Otong mah eta daras maya jeung kirakut rek diamankeun cenah di hiji tempat anu sakirana aman sangkan ulah kanyahoan ku si naga bahula. Wayahna maneh cicing leuwih di ieu tempat ya. Ieu tempat mah jauh ti lembur. Uing bakal nyang hareupan si naga bahula. Nya Otong, kan kahade maneh kudu ati-ati jeung waspada. Sabab si naga bahula lain bangsa siluman anu atah-atah pangartina. Kapanwan ngesidi kau lagi teterer jajaten. Tenanglah. Kur uing mah muasieun. Uing mah manusia. Leuwih mulia batan mang bangsa maneh. Uing bakal neangan tarekah. Sakan bisa ngungkulan eta si naga bahula. Nya. Kahade, sing hati-hati. Ulah gagabah Otong. Najuan maneh boga mustika belut. Cantang tu mampu pikeun ngungkulan eta si naga bahula. Kapan geus sidi nyiratu ke teteh jajaten. Nyakeun tenanglah, kirakut.
pokoknya wayahna tarutungguan di dia. Lamun geus beres urusan jeung Sinaga Bahula, uing bakal ka dia deui. Nya ari kitu mah kada we otong kula miharep maneh teh bisa ngungkulan Sinaga Bahula. Jeuk Ratu Larasmaya manehna gede harepan, si otong teh bakal bisa ngungkulan musuhna nyaeta Sinaga Bahula. Ata si otong anu geus percaya diri manehna ninggalkeun eta Ratu Larasmaya jeung Kirakut dituna we saheulanan di eta patempatan. Geus kitu mah manehna teh nerus teh bumi lesur lumampah sajroning taneuh. Duka teuing reka mana eta si otong deh. Manehna teh kawas nuju deui ka hiji tempat. Tetela nu dituju tiwati imahna mangeod. Da manehna inggis sieun eta Sinaga Bahula teh nyilakakeun ka mangeod. Inggis kapanggih yen patih jeung prajurit teh dikandangan di imahna mangeod. Barang tepi ka imahna mangeod puguh we pikeun si otong mah teuwas kacida. Basa ningali harita kandang oray teh geus amuradul. Katingali kandang oray teh geus hancur, orayana geus areuweuh. Ukur katingali we harita keur ngarumpul ngariung Sinaga Bahula. Alah, cilaka. Aing guru gancang ngabejaan Mang Eod ya. Bisi Mang Eod dikakalakeun ku eta Sinaga Bahula. Cek si otong bari harita asup di kajero taneuh terus ngadeukeutan ka pakarangan imah. Kucunghul harita keluar ti hareupeun pakarangan imah, gedor-gedor panto. Mang Eod teh di kedoran, kutrak harita teh dibuka da puguh Mang Eod gege. Manehna lilir sabab beureuwas aya sora nu ngabeledug di luar. Ada aya naon jang? Puguh Mang Eod kaluar teh. Tadi aya sora nu ngabeledug. Mang. Gancangan. Urang guru yang hareupan eta si Naga Bahula, Mang. Nyata orang siluman. Anu geus ngabebaskeun orang yang dikandangan ku urang. Mang kudu apa? Eta orang teh lain orang biasa, kabeh ge orang siluman. Nyata prajurit yang patihna eta si Naga Bahula. Uing geus aduh hareupan jeung eta orang. Nyata si Naga Bahula raja na, Mang. Tapi ngadenge kitu, Mang Eod teh harita mani colohok. Alah. Nah bener kitu, Jang. Ih bener Mang, urang duaan kaancam bahaya. Saya pasti urang teh bakal diincer ku eta Sinaga Bahula. Jadi ayeuna mah urang sanghareupan emang. Alah, tapi kumaha karena nanya hareupan masih siluman majang. Aduh, cien emang teh cilaka we tak itu. Bolak cien Mang. Gancangan ayeuna mah cokot eta suling Mang teh. Pikeun yang hareupan eta si Naga Bahula. Harita Mang Eod kakara sadar. Lamun manehna teh boga suling sakti. Nyata warisan ti jadi guru na teh ya. Sabab eta suling teh bisa nyang hareupan bangsa siluman oray. Alah nya jang adah. Tapi Mang mau sanajan eta suling Mang nu cican rapali teh bisa nyang hareupan bangsa oray. Tapi tetep we Mang mari kudunya harapan siluman orai masyien yang lah. Urusan uing Mang, tenang. Uing bagaimana mau cicingin Mang. Mang dibutuhkan pisan tanagana ku uing oge ilmuna. Eta candra suling candra pali ku uing bakal dicakal. Sugan aya pangaruhna pikeun eta bangsa siluman orai. Engke lamun geus aya pangaruhna wayahna Mang kudu ngagunakeun ilmu tea pikeun nalukeun orai Mang. Alah. Nyanyanya teh kitu manjang. Kada kawan sakeut eung atuh. Cek Mang Eod guragiru we asup kajero. Manehna terek nyokot suling candrapali.
Tapi kai mah harita kasambakna jero teh si Hoim jeung indungna. Anu ngarasa kaget maranehanna ge kahudangkeun ku sora anu ngajelegur di luar. Eh, aya naon, Pak? Nembe teh. Enya aya naon, Bapakna? Aya nu ngabaleduk di luar. Aya di hukum aya ora siluman. Ora-ora geus menang newakan teh dibasikeun ku eta ora siluman rajana ngamuk. Jadi ayeuna teh di sahareupan ku Bapak jeung si Satong. Hah? Ora siluman, Pak? Aduh. Kade apa? Bisi cilaka. Tenang ulah wakasieun. Eta orai kudu di singhareupan ku Bapak. Sabab tangtu we hiji waktu mah bakal nyelakakeun ka Bapak jeung si Otong. Siapa geus wani-wani nyangkalak prajurit ting patihna tak kitulah. Alah kahade Bapakna ieu. Enya aya orai siluman kitu ingis cilaka. Di luar harita gageruan deui si Otong. Ah, buru mang, buru. Tuh tenang we aya si Otong ieu. Cari cing ulah wani kaluar nya. Alah. Keun we ku Bapak wong sing hareupan ieu. Atuh si Hoim jeung Bi Omi manehna teh teu bisa nanaon. Ukur katingali we beungeutna. Kawas anu salampangeun ku kasalamatan Mang Eon. Geus nyokot suling Candra Palima Mang Eon kuragiru we kaluar deui nyampeurkeun ka si Otong. Ah, teh ieu Jang. Ieu sulingna ya. Kumaha tuh ieu teh? Dak di sing hareupan wae kurang ieu Jang. Bener Mang. Ayeuna urang sang hareupan bae. Najan ku kumaha ge urang kudu ngalawan sabisa-bisa. Urang bangsa manusia, urang erek eleh ku bangsa siluman. Cek si Otong manehna mah teuneung ludeung. Atuh geus kitu mah si Otong dituturekeun ku Mang Eod. Nyampeurkeun ka Cina gabahula nuker dirariung ku orai. Nyata orai hideung jeung orai sanca nu kacida gedena. Barang rentang-rentang ningali aya si Otong jeung Mang Eod. Pikeun Cina gabahula mah atoh nu lain dikieuna. Siap tetela cenah. Eta dua manusia teh nyalampeurkeun sorangan. Halo, coy. Ayah datang ka dieu Patih. Anya tah eta tah. Anu geus nyang kalak urang sarerea teh eta jelemana? Tuman Gusti, kudu dihukum tah. Geun we urang cangkalak euy. Jeung deui eta dua jelema teh anu geus nyumputkeun si laras maya euy. Harita si Otong jeung Mang Eod nyamperkeun we geus tepi ka hareupeun eta orai naga orai sinaga bahula. Si Otong gancang niup suling Candra Palina. Suarana mani tarik kadenge ku kabeh eta orai. Puguh we atuh harita tumerepna ka eta sinaga bahula. Ya getaran suara anu memang luar biasa. Daya tawe sinaga bahula genepikeun ka kapangaruhan. Manehna langsung gulak-gilak. Pun kitu deui orai-orai sejena. Orai hideung jeung orai sanca kiwa di teh ngagaritak we. Kawas anu jarogit. Mang Eod ningali harita kamampuan suling anu tiup ku si Otong aya pangaruhna. Manehna ngarasa reug-reug. Si Otong terus niup sulingna bekelila. Si naga bahula beki kabawa ku wirahma eta suling. Atu ari geus yakin ka pangaruhan mah si Otong teh harita carita ditujukeun ka Mang Eod. Gacangan Mang. Eta gunakeun ilmu dikeneunukeun leuleukeun orai Mang. Gacangan Mang. Lah Mang Ajang Mangga. Jeuk Mang Eod bari ngagacleng. Sok sanajan sieun-sieun oge manehna maksakeun geus aya di hareupeun eta siluman orai anu sakitu pikasieunanna. Langsung we ku Mang Eod ditepak sirahna. Bari saacana ngagunakeun jam pena pikeun alukeun horay. Sanggeus katerapan ku ilmu Mang Eod. Eta sinaga bahula teh karita kawas kapu kaibunan, kawas kapas kahujanan, kawas anu dipukul bayu, awak ngeleles, ngagebru, daya tangan pangawasa.
Aduh, leleh, aduh, alah, ah. Ah, saya rasakan, saya. Ah, mana yang tinggal, leleh, saya nama saya. Ah, kau mang? Gancangan ya, tak? Nusia jalan lagi. Talukan nih, mang. Siap ketinggalan, tinggal sejarah kejang di. Hanya kejang lah. Atuh harita, mang ewot deh, harita nalukin orai-orai sejena. Sarua ngalaman nasib anu sarupa kawas sinaga bahula. Sarare age leuleus taya tangan pangawasa. Geus tunuk ka eta mang eot. Atuh ari geus kitu mah duana teh ngarasa reugreug tetela suling candrapalina teh. Gede pisan gunana dina nyang hareupan eta siluman orai. Kiwari harita bangsa siluman orai teh geus bisa ditalukeun. Pok atuh harita si Otong teh cacarita ditujukeun ka eta orai. Eh sia. Ayeuna maneh geus taluk. Rek kumari geus kieu. Ampun Otong. Kaula rumah sia teh leleh jajaten. Kaula geus semua wani-wani ngaganggu ka ieu lembur. Lamun maneh janji usmah ngaganggu kaya lemur heg alus awas ya lamun kumawani di ngalantok kaya lemur bakal cilaka tapi lamun wani-wani ngaganggu ku uing duaan moal beri ampun jeung di omat maneh ulah kumawani di ngaganggu kasih ratu Larasmaya ulah ngaganggu karena gara lemah kencana naon urusanana. Naon hubungan anak Otong eta mah urusan kaula jeung si Larasmaya. Ih ayeuna mah jadi urusan uing sabab si Larasmaya teh jadi sobat uing. Omat ulah rek diganggu bebaskeun nagarana tina kakawasan maneh lamun teu hayang maneh cilaka moal bisa balik di kanagara sia kayaan cicing di alam manusia mah akhirnya sukun kena botol ku uing. Ampun Otong. Nya kaula janji Otong. Muadek ngaganggu deui ka si Larasmaya bakal ngabebaskeun nagarana. Lamun kitu mah ku uing maneh bakal dibebaskeun. Bakal di salamet. Nuhun Otong. Pokona kaula janji muarek leuan calin ciluncat mulang udar tanah tali kadang Otong sing percaya ka kaula. Heuk tah mangewot wayahna ayeuna mah sina jagjag deui tah sina bahula teh sangkan sina baralik deui ka nagarana. Alah jang kumaha lamun ngalawan ka urang ge bisi ngabohong. Moal mang sing percaya bangsa siluman mah tara ngabohong teu kawas bangsa manusia. Darajen janji sore tarakap ka isuk tapi ari bangsa siluman mah sok nohonan kana janjina sanajan kitu ge urang kudu ngabebaskeunana. Alah nya jatuh jang lah atuh geus kitu mah eta mang eot teh ngabebaskeun di we sinaga bahula jeung orai-orai sejena sina jarak jagdi geus cagcang mah bener we sinaga bahula teh manehanna teh langsung pamitan rek balik ka nagarana. Ayeuna kaula geus cagya kaula rek balik Otong teh teh maneh manusia anu hebat jeung bae maneh gede hampurana kaula janji geus moal ganggu deui mun kitu teh bakal janji lamun maneh aya kararepot da bakal ngabantu ka maneh Otong. Kumaha maneh weh eta mah. Anu penting uing teh mentah yang dibantuan ku maneh. Enjuk, kira balik ka sarakan. Atuh ari geus kitu mah, eta sinaga bahula teh ngajakan pati jeung prajuritna bikin balik ka nagarana. Angin kadenge miu, suarana ngakelebu. Mawa eta bangsa siluman nyorang deui balik di alam manusia, nyorang deui ka alam siluman.
Eleh, mitra waktos, apa ratus dan jangkapannya. Sagala urang tuna jajara carita si Otong atawa Mustika Belupik kadi. Urang teraskin dina seri anu salajengna tumang. Saheulana undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.